takdir teu bisa dipungkir, kadar teu bisa disinglar, teu meunang dicengcerikan. Daun lagrag hiji tina hiji tangkal nu kuleubeut ku daun, nalika aya daun lagrag geus diatur garing jeung baseuna. Setuju tidak? Jadi orang memetik arti, menuai hikmah, mengurai makna. Mau dibawa kemana syukuran kita? Saya doakan yang hadir di sini, semoga pandemik cepat pergi dari negeri ini, virus cepat berlalu, wabah cepat pulang. Nu hadir malam ini termasuk panitia yang bekerja keras, mengusahakan jadwal yang normalnya setahun pengajuan. Dan malam ini saya mestinya di Jakarta, di Bumina Pak Jokowi. Pak Lurah nanya, Ustaz keresan kosong? Henteu, kudu nama ke Jakarta di Bumina Pak Jokowi. Nah milih ka dieu, teu diondang ka ditu mah. Ya enggak, saya nu puguh ya. Jadi tong rudet lah. Semua sudah dalam takaran, ukuran dan ketentuannya. Setuju? Alhamdulillahilladzi khalaqal dzakara wal unsa wa ja'ala bainakuma tabi'atan satta wa fadala ba'dahum ala ba'din bittaqwa. Asyhadu an la ilaha illallah ar-rahmanir rahim wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu min akhirihil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wa qala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, rabbi habli minas solihin, rabbi habli hukma wa alhiqni bis solihin, rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati, rabbana wa taqabbal du'a, innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kullu mauladu yuladu alal fitrah fa abawahu yuhawidanihi au yunasironihi au yumajisanihi. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Kumaha daramang sadayana orang kadu manis ya. Quotes pertama untuk status kalian malam hari dan nanti pagi. Jauh di mata dekat di doa, jauh di kaki dekat di hati. Jarang bertemu tapi saling merindukan, jarang bersua tapi insya Allah saling mendoakan. Sempat ruas kangges nakeun kaget setelah istirahat, sugan teh baros Cimahi guys. Ningali nepi kangesang, nah jauh sih teh. Keheul kasih Google biar. Ya tapi sudahlah, takdir teu bisa dipungkir, kadar teu bisa disinglar, teu meunang dicengcerikan. Daun lagrag hiji tina hiji tangkal nu kuleubeut ku daun, nalika aya daun lagrag geus diatur garing jeung baseuna. Setuju tidak? Jadi orang memetik arti, menuai hikmah, mengurai makna. Mau dibawa kemana syukuran kita? Saya doakan yang hadir di sini, semoga pandemik cepat pergi dari negeri ini, virus cepat berlalu, wabah cepat pulang. Nu hadir malam ini termasuk panitia yang bekerja keras, mengusahakan jadwal yang normalnya setahun pengajuan. Dan malam ini saya mestinya di Jakarta, di Bumina Pak Jokowi. Pak Lurah nanya, Ustaz keresan kosong? Henteu, kudu nama ke Jakarta di Bumina Pak Jokowi. Nah milih ka dieu, teu diondang ka ditu mah. Ya enggak, saya nu puguh ya. Jadi tong rudet lah. Semua sudah dalam takaran, ukuran dan ketentuannya. Setuju? Didoakeun nu hadir malam ini nu jomblo sing mareunang jodoh. 75 tahun Indonesia merdeka, didoakeun nu barogah hutang peuting ieu lalunas. Can merdeka barogah hutang kan. Yang sedang sakit disembuhkan, yang sedang ada masalah diselesaikan, yang ada harapan, cita-cita dan hajat semoga Allah wujudkan. Beda aing ngucapkeun kanu nikahan jeung ngucapkeun selamat kanu disunatan. Mun kanu nikahan mah selamat menempuh hidup baru, mun kanu disunatan mah selamat menempuh bentuk baru. Nu tadina dikupluk aya di helm. Nya, itu disunatan teh keur naon ieu teh? Lain keur diislamkeun da budak teh samemena teh geus Islam. Ngan di Jawa mah istilah nyunatan teh
nyelamakeun ngislamkeun. Memang sunatan nyepitan mah perintah Islam. Khamsun minal fitrati cek hadis. Aya 5 kabersihan dina Islam. Hiji ngurud kumis, 2 ngurud bulu kelek. Sunah eta teh. 3 ngeretan kuku, 4 nyukuran bulu si eta. Geus tong dibayang-bayang geus bae. Da baroga kabeh ge. Nu kalimah hitan. Tapi aya perbedaan. Namun ngeretan kuku mah di tengah imah di teras cetak kumaha nu kukuna panjang jeung teuas mah keongeun. Nuju naon Kang? Ya cenah Ustad kuku teuas. Di hareupeun teras teh mun ngurut bulu kelek sok rada nyumput saeutik di tah pamajikannya cabutan. Ngurut kumis nyangereng tapi mun nyukuran si eta nyumput pisan eta mah di kamar marhaba duaan nya. Nah ai hitanan aya pajajang cenah bulak-balik cek nu ti imah. Jadi ka imah heula nuju murung terus ka nu Sindang Laya ke imah si mama tercatat weh sugan teh baros Cimahi. Tadi aya pajajangna. Ya sudah usahanya dihargai Allah dan terwujudlah malam ini. Nah ieu nyunatan mah nepi ka raramean kieu jebak teu meunang ruang riung sebenarnya mah. Aslina saya selama lockdown naik 16 kilo. Dawa gawean di mah teh dahar we. Kemarin saya ke Tasik, efek ruang riung kieu. Paingan ku pemerintah dilarang, palurah. Efek ruang kieu 3.000 ibu-ibu positif hamil. Nu maot ku corona seberapa persen, nureuneuh seberapa persen. Sakitu-kitu keneh lah jumlah namanya. Walaupun keadaan lockdown, omat kegiatan tong breakdown, tapi indahkan protokol kesehatan, tetap bermasker, mun keluar, mun di imah make daster we. Tetap cuci tangan bersanitizer, tetap jaga jarak distancing, disuruh stay sampai rungsing. Ya. Pandemik dong, corona, coba robah niatna corona. Virus sing apik dina ngurus, wabah waktunya benar beribadah. Maka walaupun keadaan lockdown, kegiatan tong breakdown, iman tong down, tong sudon, kena kan oskadon yang saridon. Kadituna smackdown. Loba si anu carai ayeuna gara-gara lockdown. Ngono salaki eueuh gawe, ibu-ibu keahliannya bertambah jadi reseller. Kulkas keur dipake jual. Magicom keur dipake jual. Sakedeung deui salaki dijaruan. Nah, hari di dia bet hajat ya teh ngonang-ngonang, berarti loba duit. Amin. Sing doakeun orang dia sing loba duit pangabutuh eueuh. Tapi nu unik tina corona naon cik? Nu gelo nu beunang. Sok tanyakeun ka petugas Covid. Aya teh nu gelo beunang ku corona. Matak mun meunang sok garelo. Kenapa orang gila tidak kena? Karena selalu jaga jarak. Cung nu sok hayang deukeut jeung nu gelo. Asa taat keneh nu gelo. Nu gelo mah teu da bebas hirupna teh sok. Saya ngaji ka Majalaya nangkarak we sisi sawah. Naluhur eta naluhur trotoar ningali sawah nu sakitu legana. Teu nu gelo ni beban sakabeung sok kabita. Ngan haream leuleumpangannana. Jeung tara nyisiran deui. Kemudian panas si tongongna teh pindah ke tengah jalan nu aya caian halangan ku kaleng hongguan. Da mobil plat beureum ge marepet atuh. Caing teh ieu teh nu gaduh wilayah kitu. Nya, jadi sakabeung mah kumaha ieu teh? Maka penyakit muncul dari pikiran yang salah. 90%. Maka ibu tong suudon. Ibu stres ningali tatangga kuriak gebeg. Tatangga meuli motor jedak. Tatangga nyunatan gebeg. Tatangga aya salakina kawin deui pingsan. Ibu mah maotna lain ku Ijroil ku gegebegan. Karena hatena kotor. Mata abdi ngiring bingahnya ku disebetana Cep Nijar Firdaus sing jantan putra nu soleh. Eta pamenta si mamah ka abi. Si Cikal ye dicik nakal. Mah, hayang naon teh Api? Tapi sukses ye. Apa meureun tidak terkenal sih. Cuma orang terkenal mana yang tidak mengenal saya. Nah usah dia tadi kupluk ganti ku Kopea endorse. Merek jajak aloh. Kupluk mah redang. Sok pabeli jeung tukang sayur.
Mun ka Bogor sok pabelit jeung tukang pila. Pernah panggil di Mekah, rapaleun jelema. Sadepi, cek orang Majalaya. Nah apa mang? Kupluk cenah. Koplok saya. Sehingga ka dokter kelamin we ka urang teh. Ya dokter kelamin mah teu apa kabeungeut pasien. Sok tiap ngajuru si ibu eta ka dokter eta. Tapi panggil di bor mah hare-hare we dokter teh. Nanya we teh lah, dokter teu kenal ka abdi? Kayak ibu saha? Abdi teh budak opat teh lahir teh ku dokter sadayana. Pasien teh ribuan, Bu. Cik bising dosa ka abduna, cek si dokter teh. Cik singsatkeun, oh nya cenah Bu Mimin. Jadi dokter kelamin mah leuwih apa kadinya. Tamantak harita ganti we kupluk teh. Kudu merek, ku merek Jajakaloh, ku merek KB. Nya. Mama hayang naon teh Bi? Mun meunang mama boga kahayang hiji sing soleh. Yang Satrepi Senen ka kelurahan ganti ngarannya di Soleh teh. Lain kitu teh cenah kalakuan seuseuh beungeut. Wudu menete mamah mambung nyeri 2 kali. Nyeri pas ngalahirkeun. Antak tong nyeri awewe, bapak-bapak. Ngalahirkeun teh nyeri, nya bunya. Bapak yang apa nyerina ngalahirkeun pernah ngising teas nepi ka soek bujur teh. Omeh peurih. Sok rek keprok mah keprok we, bebas dah gratis teu make kuota. Ngantong ilating lain japati heup. Maka jangan sakiti hati perempuan. Karena perempuan adalah ibu buat anak-anak kita. Setuju? Bu, ngajuru nyeri teu? Nah rendah. Nah minang bayar teu urusan didinya lah. Nya, tayenat Cep Nijar Firdaus disepitan ku ayahna. Ai budak teh saha? Urang ge budak. Ti saha? Ti kolot urang, mata aya aki-aki labuh tinu motor di tikungan. Da ngagorowokna teh spontan, "Ma!" cenah. Padahal geus aki-aki. Saya teh tanya Ki, aya aki boga emah heuh mata ngagorowok ge. Berarti aki-aki ge ceuk indung nama anak king, anak aing. Jadi bicara budak bukan bicara Cep Nijar Firdaus semata, urangnya budak ti kolot urang. Pertanyaan anak, ibu hoyong ngadu budak soleh? Aslina wani diriungkeun geus soleh sian urang ka kolot urang. Ta eta masalahna mah. Sakali deui geura. Ibu hoyong gaduh caroge jiga Rasulullah solehna geus jiga Siti Khadijah can. Seuseuh beungeut. Nya wayahna menang salaki nu ayeuna teh. Eta teh gambaran kalakuan urang. Ibu asok pasea jeung salaki sok ari kituan deui tara. Eueuh ka era. Rudet teh. Entah eureunnan pasea teh teh. Nya. Jadi budak teh singkatan B. Biayaaneun contohnya Cep Nijar ye masang tenda mun beurang hajat aya jupa-jupa ya baso tahu undang-undang tetangga make duit teh tak ngaramplop. Nya budak B catet biayaaneun U uruseun nepi ka disunatan teh diurus teh. D didikeun sakolahkeun. A arahkeuneun rek diarahkeun ka surga ka neraka. K kawinkeun beres tugas kolot. Mun urang geus ngawinkeun status sok jadi mitoha mimiti tugas habis. Minantu mimiti nanggung tugas nepi ka dinya kolot mah. Tak Cep Nijar ya di sunatan teh supaya naon? Supaya soleh. Da kaitan jeung sunatan mah eueuh deui kecuali nu paling prinsip supaya budak daek sok da jeung toharoh mantak dina Islam mah kiih ge teu bisa sembarangan. Tangeunahna di Islam teh kiih wae diatur. Loba nu ngaku Islam kiihna teu islami. Umum supir angkot mah sekedap cenah. Naon atuh man teu kiat hoyong kahampangan sugan rek cai dikitukeun rem tanganna. Bukakeun pantona wer we di dinya si goblok curang teh. Ku aing dikitukeun we rem tanganna kiih bari lulumpatan. Untung ngaji tah jadi nyaho eta teh teu meunang. Baheula kerjaan apa sagede Cep Nijar. Baheula kerjaan di sunatan. Ieu teh kan ada loba mun geus mengmal teh ditulis Happy Effendi. Di lapang mengbang dijieun tulisan da loba caina. Petrik ku guru ngaji teh teu meunang kitu sia. Ingat tempi ka ayeuna. Tadi dinya perluna pendidikan teh jeung kunaon awewe teu aya nu prostat. Karena kiihna bari diuk, mun lalaki bari nangtung, geusna ngabidi-gidi. Sok kunaon lalaki mun geus kiih sok ngabidi-gidi.
Matak dina Islam asup ka WC teh doana nu kenca heula Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Teh nu yuwaswisu arti Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Aku berlindung kepada Allah dari godaan setan laki-laki dan setan perempuan. Nu mun asupna lalaki nu hareosna awewe. Antak sok ngabiri gidik. Terus anu hareos bade sareng eena moal. Sok da lalaki mah beda jeung awewe sok. Ngadongeng mah teu tunduh. Kunaon lalaki mun hitu tarik. Deket kan umik. Tuh deket kan umik mah tarik. Nya, awewe kan cenah sok aya nu hitu tan tarik ngebrewek. Berarti deket kan ampli. Diatur wilayah eta teh dina Islam mah kiihna teu meunang bari nangtung ngomong bari leumpang mah. Ada pepatah mengatakan murid kencing berdiri disebabkan guru kencing berdiri, murid kencing berlari. Aturan kiih wae diatur nepi di mimitina disunatan. Wer bimururil ma'i dina kitab Thaharah mah. Kumah kucai, kucuran kucai mun geus kiih teh ame teu moal panyakit kelamin jadi AIDS jadi spilis, kesehatan aya dina sunatan. Palingan khamsun minal fitrati, 5 kebersihan dina Islam salah satuna al-khitan. Kucuran kucai guys geus kiih teh bager eta teh hadis teh ku hamplas kucai. Coba mun geus kiih saja nabi teh hamplas na beak aset negara. Nya ngeunaheun Islam agama nu nyalametkeun nepi ka Korea tah ya manajer saya nu ayeuna balik di Korea ngatur jadwal saya. Di Korea nu asup Islam. Tapi loba nu teu asup Islam ge disarunatan. Karena beda cenah nu teu disunatan jeung nu disunatan. Tanyakeun ka PSK. Penjuang saung koneng ceuk ngeunah mana nu sunatan jeung nu teu ngeunah disunatan cenah. Jadi Islam mah mun marentahkeun teh moal aya nu nyilakakeun sok naon parentah Islam nu nyilakakeun. Aya nu gara-gara zakat tuluy malarat aya teu? Aya teu nu miskin gara-gara babagi. Tak ibu tong sieun nya mun Allah marentahkeun ngan gogodana setan sok nyarek. Cenah zakat asa dibangsat subuh tunduhnya. Zuhur ripuh, asar hoream, maghrib tiris, isya hareudang, tahajud pagujud jeung selimut. Poligami asa didolimi. Nya ka Arab haream jauh. Naon ibadah nu ngeunahnya nya teu da buruhna surga. Ibu hoyong ka surga? Aslina wani diriungkeun daek teh initna ayeuna keneh. Tuh ongko hayang tapi embung. Gampang ibu-ibu yang asup ka surga mah. Titah we salaki kawin deui. Tuh, ngaberi gidingnya, engkau yang nggak surga diberi amanah embung. Ibu nabet ya. Mun salaki maot ibu ngilut. Ibunya tuh kasih ayah, kasih aa. Nya, geus sepakat dah kabeh nya. Tapi mun salaki maot ngilut. Kawin deui mah. Tuh geus direncanakeun sia. Salakina can balik ieu geus niat apa tah. Teng pamajikan saha tah bae pasea lah. Kita salaki aya keneh ya. Cik urang balikeun ame teu tutung. Mun salaki kawin deui meunang teu? Tuh ai manehna mah eudeuh salakina mah. Loba lalaki nu maot hayang kawin teu diijinan nepi ka maotna. Ieu mah salaki can maot geus boga niat. Teu nanaon ngan, nanaonan. Sok mun salaki ece maot ece kawin deui, ke salaki nganjung jurigan. Mane nok kawin deui sia. Aing baheula hayang kawin dicarek kusian nepi ka stres. Aing maot, ayeuna sia aing maot kawin deui. Teu naon eta takdir maneh. Tapi ieu ranjang meunang nganyuk aing di Kolombia. Teu adia eta teh. Ibu sok dibere nafkah ku salaki. Aslina eta teh ti saha ti salaki ti Allah. Mun salaki telat mere nafkah entong rudet paok langsung dina dompetna. Kemun salaki melotot jawab badenya anak titipan Allah ya gitu. Setuju Bu? Nah gitu keprok heula tuh cing batong adat. Ai salaki nu saha? Ibu tong rudet mun sadar salaki nu Allah mun salaki cokot batur ge tong rudet sedekahkeun we. Ai duitna dicokot ai salaki ulah rudetnya banyak. Hese jeung ibu-ibu mah tapi kedah makbum we ka ibu-ibu mah. Bu, ai kawin parentah saha? Allah. Menang si bapak kawin deui. Tuh nya Allah wae dilawannya. Komo urang banyak. Geus antepkeun mata bapak mereka kawin di tong bebeja jempling. Da pasti mau diizinan.
nya bae cenah balikna cenah paraseha paling teu dionang deui bae we. Nah rudat atuh ibu-ibu mah ai manehna kawin deui ai salaki ulah mentak bararegang salakina ge stres. Jadi rek dibawa ke mana ya teh? Sing soleh Epi cek si mama teh. Nah mah kudu soleh. Dina Al-Qur'an surat 2 hiji 105. Bumi mah rek diwariskeun ka jalma soleh. Mentak dina salat kabeh nyebutkeun assalamu alaina wa ala ibadillahis. Tak tadi ayatna doa Rabbi habli minas solihin. Doakeun khususon Anijar Firdaus hade ngaran surga sing soleh. Ibu mau boga anak boga salaki rek boga salaki nu pinter rek boga salaki nu soleh. Nu soleh mah geus plus eta mah. Soleh mah pasti tapi nu pinter minum tolak angin. Belum tentu soleh, belum tentu soleh. Orang soleh pasti pinter tapi orang pintar sponsor tolak anginnya. Ya Fir'aun, Salabah, Korun parinter tapi kan ada sub neraka. Saya cai unggul. Apa Fir'aun? Mautna loba tinginum. Kudu mah aya Indomie di nogan. Cengekan mah cai we unggul ka ustad teh hayang bunghak. Jeung orang kadu manis mah harerang hatena teh nyuguhana ge ciherang. Aing waduh kumaha ieu teh? Bae da bonganna diondang ah. Nya. Jadi rek kitu wae. Teu nanaon kan? Nanaonan mun hirup tong kagok tapi tong ngagok. Tong eraan tapi tong era. Mun teu nyaho tong nyanyaho ha. Mun kalau ada orang bertanya, jangan dikasih tahu. Belum tentu dia maunya tempe mungkin. Ya. Jadi sing soleh. Nah mampet kudu soleh. Ame menang segala rupa. Nyeri mamah teh ngajurukeun epi teh. Sok tanyakeun ka pamajikan. Teu tega meningali pamajikan bebetan ngaheujeungkeun. Oh teu menangannya nyeri. Momoha teh indung, setuju? Mamah teh ningali epi nincak kuntung rokok ke leutik ditilitikan ulin di taman ge diletakan teh ditingali aya ti kotokan. Tapi mamah mau bisa nulungan mun epi asup neraka. Jadi syaratna sing soleh. Naon pagawean nu soleh? Tilupi hiji salat. Hendak ditindah urang nyunatan budak teh ditah naon? Titah budak supaya jadi ahli salat. Dibere tanah sagede kieu ku si bapa. Pi kebonan lebar. Pacul tapi teu dikored. Cukut liar jararadi. Nu di jero aya naon? Ileud orok. Ileud merang. Kalajengking karena teu diurus kebonna budak geus disunatan. Tadi titah sholat kan nyeriun. Baheula aya ulin ka bandrosah carekan ku guru sunatan can nyeri hate bebeja. Mah pe disintrek ku Pak Ustadna can disunatan. Sunatan kakara bisa ngaji. Ibu-ibu kan neangan pijodoeun teh. Neangan nu disunatan bising aya piminantueun can disunatan berarti lain Islam. Tapi ulah dikontrol heula cing ningali. Ulah. Ayo ke kabita dinya. Cep nijar teh teh calon surga. Dididik ku bapana, diislamkeun ku bapana, diterapan syariat Islam salah sajina hitan. Kenaon supaya jadi ahli salat. Rabbij'alni muqimas shalah. Ya Allah jadikan ieu budak ahli salat. Tak untuk laki-laki yang sudah disunat lebih dulu, cek deui geus can disunatan. Namun geus tanya diri sok ka masjid tara. Da kaitanna disunatan jeung ka masjid. Rabbij'alni muqimas shalah. Tulis ke masjid lah sebelum dikemasjidkan. Ibu boga salaki, imana dekat masjid terlebih kita ke masjid. Saya Ustaz ngedua harewasan. Pak, kuga Pak ke masjid. Ustaz bedegong harewasan sing romantis ame hudang. Pak, rek kawin deui mah pasti ngorejat. Geus hudang mah cabok we. Terus geus dikitu dikieu teu bisa wae nurut tara ka masjid, ku ibu ancam biasana eleh lalaki mah. Bapak mun hayang ku ibu mau dibere kunci we portal. Lamun bapak balik ke masjid portal dibuka deui. Saalo geura nurut isukna mah henteu deui we. Tah Ustaz mun dikitu kieu teu ngagugu we harewasan ceulina ku kalimat sakti terakhir. La ilaha. Lain pagawean enteng, paheula-heula nyeun masjidna mah udunan kusena, kentengna, betona bla bla bla. Tapi palebah hayya ala sholah insyaallah cenah. Mentak budak disunatan teh supaya jadi ahli mas. Contohan ku bapana, da budak ayeuna mah teu cukup ku pidato.
Yang ke masjid. Hari bapak. Aing mah kagok Persib teh. Abi kayak kagok ku bapak cenah. Kagok naon ngalangan jalan. Neng ke masjid cek indungna. Ayo mama kagok sinetron. Abi kayak kagok ku mama. Sia malik-malikeun we. Tadi balikeun mah tutung mah. Ari si anak sa, manya anak tetangga. Jadi we riweuh teh. Salat henteu pas ya heueuh. Eta mah indungna mung eleh ku budak. Sia mah juga bapak sia, monyet, cenah make monyet. Atuh budakna teh juga sunggokong. Mabet kawin jeung kingkong cenah cek budakna teh. Jadina abi monyet. Tuh nya. Bentik curug balas nunjuk, capetang balas miwarang, loba kolot nu teu jadi imam tapi jadi komandan. Pidato we ka budak teh kuduna mah jadi imam tangga sunatan ku bapana teh bawa asuh ka masjid. Pasti nuturkeun komo lalaki. Da apaleun sok budak kencarkeun mun bapana keur taraweh. Apaleun mana bujur bapana lepaskeun ti tukang teh. Pasti ieu bapak urang. Insting eta mah. Mun budak abi mah kencarkeun winungan di masjid. Bapana kan sok jadi imam, teh apaleun bapana imam. Di papa eta aki-aki kabeh dicabakan eta. Nepi ka salatan kitu gituan. Keleutik keneh. Entar sok mau budak ka masjid kira-kira pinga ganggueun mah. Tapi keur ngadidik mah perlu. Didikan teu bisa dadakan. Tapi kudu pendudukan, ku contoh, ulah ku pidato. Sepakat? Sok gerak. Ka budak mah nyebut, entong ulah. Nah, budak ngeganggu. Kamu jangan ganggu, itu udah menghakimi. Kudu mah boleh tidak mengganggu. 2 kali tidak. Jadi budak teh asa diajak diskusi. Nah, itu tuh pendidikan tah. Siga disunatan ieu budak geus daekeun. Coba lamun budak nanti daekeun, diudag make bedog. Sok sia teu nurut, wah udah mangpret. Jika Ibrahim alaihissalam menawarkan perintah Allah kepada Ismail, kan teu maksa. Bagaimana pendapatmu? Aku bermimpi tadi malam tentang perintah untuk menyembelihmu. Bagaimana pendapatmu? Ya abatif al matuk maru. Ya abah laksanakan saja kalau memang itu perintah Allah. Satajiduni insyaallah minas sabirin. Tuh budak teh jauh hideng we. Kunaon? Ku diskusi. Jadi ka budak ayeuna mah teu bisa bu. Naon? Bentik curug balas nunjuk, capetang balas milang malikeun siapa linter barudak ayeuna mah. Payah nama ku contoh, boh tahajud, boh duha, boh ka masjid. Ka budak saya, kan awewe unggul opatan. Maghrib teh kan manco we na TV. Nah, salat na aya cerewet ya. Aya kan suka na YouTube yang disuruh ke masjid mah laki-laki ya. Aya lupa ya. Saya teh malikeun cuman. Yang satu bae ayah ke masjid. Jeung budak mah kudu akrab. Ya mau ke masjid, gitu dong. Salam ke Allah ya. Ini geus tong dicarekan. Kenapa Rasulullah menganjurkan melaksanakan sholat sunnah di rumah? Biar nyontohan ke keluarga. Balik di masjid turun ke imah. Nah, katanya ayah pulang dari masjid, kalian udah sholat. Tapi kenapa masih nonton TV? Ada sana klasik rame ayah. Ya tapi kan udah waktunya sholat. Tadi ayah ke masjid, ayah dengar kamu nitip salam ke siapa? Ke Allah. Kalian juga dapat salam barusan. Dari siapa ya? Dari malaikat maut. Wah langsung sarolat. Nu 2 benang tah. Adina kieu. Kemana kelukan adina? Sholat teh hareupeun TV. Langsung pareum. Sok mantang ibu lamun salaki njak pasea sholatan we. Aya nu nagih sholat sing lila. Cek nu nagih teh si anjing sholat wae cenah. Ya hebatna sholat. Nah tadi judulnya Robbi ja'alni muqimas shalah. Ya Allah jadikan ieu anak cucu turunan wa min duriyati duriyah abdi teh sing jadi ahli salat. Wasta'inu bis sabri. Matak disunatan teh keur naon? Keur kepentingan tahara supaya salat teu moal najis. Nu jadi azab kubur wailul lil aqab moal najis teu bersih. Tak hati-hati sing apik dina najis. Najis omongan mah. Ya. Ayeuna kan usum di Bandung mah nya anjingnya. Oh dading mang oleh. Rasanya anjing banget. Ustaz eta kumaha si ade lodok cenah kasar gitu. Anjing mah teu kasar. Nu kasar mah kuya, buaya, lanak. Anjing mah lemes, hamplas nu kasar mah. Yang geus we da abdi mah kan di jalanan banyak. Jadi ternyata anjing teh teu kasar di jalanan mah. Anjing teh koma. Mun goblok titik. Si anjing goblok cenah. Barudak mah aya we jawabanna teh. Ari sia nya anjing wae tuh.
Ima anjing anakna tad coba geus disunatan cenah. Aduh. Antepkeun we aya kasar kasur, aya lemes limus. Aya nu lemes tapi ngan nyeri hatekeun, saepkeun we sadayana. Eta teh nyeri kana hate teh. Beda jeung nu kasar. Tong beakeun kabeh atuh kan nu lain can ngeunah eta mah. Maksudnya paham ya? Kasar kasur lemes limus. Mantak ngaji teh wajib supaya paham. Maksud omongan teh ka mana? Siga ceuk abdi teh, Bu. Ceuk ibu naon arti pajeng? Payung. Sing puguh atuh ya teh. Ai pajeng naon? Payung, bisa payung, bisa payu. Tergantung maksud nu ngomongna. Cik atuh sing sopan, bodas yang kotor gitu. Atau putih tua gitu. Nyai tamanis malah. Iya, kan hidung teh rupa-rupa. Terus kan nu pegek tong nyebut pegek. Mancung yang terhambat gitu, mau nyeri hateun geus langsung. Kan nu pendek jiga abdi, tong nyebut pendek. Cangkung yang tertunda gitu. Ka babi ge tong nyebut babi, da mungeun dirina jadi babi, sok tanyakeun geura. Maya babi ge kemana sapi pendek atoheun. Jadi ka budak ge kudu hati-hati, ibu mun ngambek jadi doa sia. Siapa juga bapak sih ya monyet? Kata budak teh langsung ngareng keneh. Ka budak mah Bu mun ngambek teh datanagana kitu-kitu. Ibu mun budak ngadat tong digalakan. Ibu sing ingetkeun nyieuna. Kan jembring keur nyieuna mah. Ciri hilan lampu dipoekan. Nah geus jadi budak pohokeun nyieuna. Budak curik sia teh keur dijieuna ge jempe sia teh. Mewek wae. Entong gitu. Ini ngadoakeun mah siga si mama. Sing soleh beri tipe berkat. Jadi teh ngabentuk. Ini seetik walaupun proses. Ibu mau hikna dilaknat. Siapa belegu goblok. Eta teh bakal gitu. Sacidum metu sakecap nyata. Entak indung hati-hati. Pun biang mah mun abi keur sarege diciuman tah. Rabbi habli minas solihin. Sing jadi budak nu saleh. Berbae cimatana teh dikuramaskeun ka abdi. Jadi we ka dieu.